Aduh. Ya teh coba waktu asa teu ngarareunah kieu eta sama murudiangan suku pararegel deui. Ah, aing mah ai tos gua gawe teh. Sok urusan batur ongkoh aya nu mencetan atuh euy kana awak teh. Ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampurasun. Sampes. Ih, Kang? Cung. Sorangan wae. Oh, ngarep-ngarep aya batur urang sorangan Kunaon sih? Kunaon? Aya teu ngarareunah awak Ye. sorangan teh. Sing cager atuh. Lah, Ya, ya didungakeun sing cager, sing panjang yuswa ageng rezeki. Amin. Tadi ayeuna teu cager, tadina teu cager, sing cager deui. Ari geus kolot meureun kudu kieu meureun ari geus kolot mah urang teh. Ya katalatahan abi teh kawiatan ku usaha. Ku bos, bos urang si Adede Kusnandar ti Banjar. Ya Dede di Banjar ti belah mana Dede Kusnandar mana? Manya ka budak sorangan teu apal atuh, ka budak sorangan budak di dinya. Oh si Ade. Si Ade nu di Gunung Gemok. Oh. Di Banjar. Aya naon cenah? Heeh, cenah ieu lah lumayan ngaroko, aya sabungkus mah cing teh cing teh. Geuning. Mun sabungkus ewang atuh lah, bet sabungkus we heula cenah kuduaan. Atuh ari milik masa kumaha oge tarimakeun. Heeh, aya aya sabungkus mah ieu cuang dibagikeun we kuduaan. Atuh heueuh bagikeun da urang mah atuh boga jang udud-udud asan ieu teh euy. Apa 12 batang? Kebeneran nu aya busaan urang mah da sok busaan wae udud teh. Cuang sing walatra we nya. Heeh, cuang dibagikeun meureun. Dibagikeun sok sing bener lah. Kang hiji. Hiji. Empo eta sore hiji? Hiji. Saurang hiji. Tah kitu sing walatra. Heeh. Bagi mah. Ya teh si Adede ti bos urang. Heeh, sing rata. Sabaraha eta? Dua. Dua. Tah nu urang tailikan itu. Mana? Heeh benar. Dua. Dua sewa mah. Jadi walatranya. Akang ulah boga unek-unek. Moal. Sabaraha eta? Tilu euy. Hah? Tilu. Tilu. Heeh. Urang ge tilu. Mana hiji dua tilu benar akur. Akur. Jadi walatranya. Heeh. Ya hiji. Dua. Sabaraha? Opat. Tah, di dinya mah opat urang mah ngan dua tuh, keun bae. Keun bae. Keun bae kapan meureun nu babagi na ieu eta mah pan meureun kudu adil. Gitu. Tuh beak rokona ge eueuh. Eueuh beak mana bungkusna nempo. Eta. Heeh, alus. Rokok teh sabaraha sabata saatana teh? 12. 12 bagi dua. Saur deui? Hiji, dua, tilu, opat. 12 dibagi dua, opat. Bener gitu euy. 12. Saya kudu genep cum euy urang. Ai kitu eta sabaraha hiji? Ieu ngan opat. Sok geura hitung. Hah? Hitung. Geura-geura kabeh geura. Hitung heula, hitung heula eta. Hah? Hitung heula. Ke heula, jong hitung. Hiji, dua, tilu, opat. Nah, terus ka dieu. 5, genep, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Heeh, eta. Ya, tapi benar, tapi 12 euy cenah mah. Tapi dengan urangan opat di mah asa loba pisan euy. Ai begerak atuh. Nah, si atuh hayang kumaha? Sing bener babagina komo di amanah. Ieu. Be. Sabaraha? Hiji. Tuh urang ge hiji. Tah, kitu mah. Jentre. Ya. Be. Sabaraha eta? Dua. Tuh urang ge dua ilikan sing jelas geura. Heeh, tah adil kitu mah bener. Sabaraha eta? Dua. Tah. Be. Tilu. Nah, urang ge tilu. Heeh. Heeh, bener. Oh. Ieu dua deui. Hah? Ieu hiji. Be. Urang hiji. Heeh. Geus beak rokona ieu. Beak. Heeh. Ewang. Asa anggar bae cum euy. Nih? Pan 12 rokok teh nya. Rujit pisan aing mah. Hiji dua ngan opat, urang ngan opat. Ai kuduna? Kuduna meureunnan opat kali dua, 12. Nah, rujit pisan beuh ka dia. Ah, aing mah anu mere mah mani geus ikhlas doeun. Ya. Geus we kieu ya. Paheula-heula. Paheula kumaha? Heeh tah. Ta tilu ta opat tah. Jadi kumaha maksudna? Mun cek urang teh saha nu hayang? Wah, heuh mending kana kitu lah. Duakeun eta na duakeun. Hah? Duakeun sing rata. Oh, genep. Heeh, jadi mun kurang hayang teh di KB genep tah. Ah, urang rek. Jangan hayang gua cek urang teh urang kitu heuh. Sia mah Sia mata teh juga sepat. Keun bae. Juga sepat juga ruang sipit. Siap. Siap. Saha nu embung? Urang. Ya, ai embung mah. Begitu dia nyebut mah deh. Saha nu embung? Urang. Heuh, urang nu salah euy. Taki-taki eta mah. Taki-taki urang. Siap. Sok. Terakhir. Sok. Terakhir tak genep deui. Genep deui. Urang ge hayang. Nya. Atuh kumaneh kabeh euy. Sabaraha maneh eta? Hah? Maneh menang sabaraha? Loos. Teu meunang ieu. Urang mah. Siapa? Urang mah menang pisan euy. Bet moal. Hah? Bet moal. Ah, Bet moal. Ayeuna mah. Moal. Oke. Keun bae lah ke pecung urang mah sing teu udun udunan lah. Siapa? Urang mah ridho ieu.